Dan para hadirin sedaya, dina pagelaran akhir tahun Lises Unpad Gondang Badikut ngarumat lemacai manifestasi jati diri di Sunda. Omprak gelar luar biasa pisan. Sadacan orang kawitan simkuring sejang aturanan ulujeng sumping ka wawakil direktur rektorat bidang kemahasiswaan pangersa Bapak Dayat Hermanto. Wilujeng sumping Bapak. Wilujeng sumping. Salajengna. Nyeta simkuring oge sejang aturkeun wilujeng sumping ka pangaping Lises Unpad. Kersana Bapak Aceh Abdullah. Leres. Wilujeng sumping. Dinaju mohon aya oge wawakil di Disparbud Jawa Barat. Dr. Andes Nunung Sobari, haturan wilujeng sumping Bapak dina ieu pagelaran. Hatur nuhun parantos sugih ngaluhan ieu pagelaran. Oke, hatur nuhun ka sadaya hadirin anu parantos sugih ngaluhan acara Gondang Badikut. Emprakna kanggo urang sadaya. Yeay ya. Kang Bulan. Tadi kan ini teh Akang Dery. Mohon. Abdi teh Teh Dinar. Mohon. Tadi rerencangan di Payun. Mohon. Ayo nute uninga naon emprang teh. Emprang teh tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk Margin. Tangan sekali Dery. Pargi anu paling ditu asa mohon. Ka uninganya. Rupi nama panginten nuju ngopi di sini. Nuju ngopi mopoeknya. Mohon mopoek. Katanya bilih uihna. Jangan poin kok ini. Tapi Neng Dinar, mohon kan Dinar. Iya teh minangka pagelaran Gondang Badikut itu minangka selesai cita rekah Lises Unpad bikin mintonkeun kamonesanana dina udang seni budaya. Saparantosna tahun kamari dipintonkeun hiji pagelaran drama tari. Judulna naon eta teh? Lakon Putri Kanisuara. Nah ayeuna ditampilkeun Gondang Badikut. Anu tangtosna ieu teh disutradaraan ku Kang Apep Hudaya. Leres tangtos embrengnya. Kang perencanaan ieu tos tebirik deui ka Kang Apep. Mohon tangtosna ajeuna teh mangrupikeun salah saurang daya dalang anu moyang. Anu prestasina parantos kasohor boh di Jawa Barat nasional samalah dugi ka ngajumantara. Leres pisan. Salian teh kitu acara ieu ge dirojong ku panata musik nyaeta Kang Taufik Nurdin, Kang Taufik Nurhidayat sareng Kang Asep Sumarna atau ari panata tarina nyaeta Kang Tam Ali Topan sinarang Kang Ade Rustadi. Teu hilap aya bentang tamu. Aya saya nyeta Teria kadeui tilu sareng Teh Dinceul. Emprakeula luar biasanya aya Teh Ria kadeui tilu sareng Teh Dinceul. Mohon anong gege baris ngehibur urang dina ieu pagelaran. Mohon laras pisan Kang. Tah aya nama minangka pembukaanna urang sami-sami bandungan sambutan anu baris didugikeun ku pupuhun Lises Unpad. Mangga kagersana Kang Widi Nurhan Nugraha. Sumangga di haturanna. Sampurasun. Kirang semangat. Kira menggema dinya sampurasun. Anu kusimpuring di penghormat Rektorat Universitas Pajajaran anu dinandangan ayeuna di wakilan ku Bapak Dayat Hermanto. Anu kusimpuring di penghormat pendamping Lises Unpad anu tasumping Kang Aceng Abdullah. Anu kusimpuring di penghormat Akang Teteh alumni Lises Unpad. Anu kusimkuring di penghormat tamu-tamu undangan LSS sareng UKM. Oke teh hilal. Anu kusimkuring di penghormat nyaeta sepuh ti anggota-anggota Lises. Insyaallah dina dangkeun ayeuna sakedap deui urang bakal nyakseni hiji pagelaran. Ieu pagelaran teh mangrupikeun program kerja akhir tahun, program kerja terakhir di kepengurusan simkuring. Insya Allah ieu tarekah teh simkuring sareng rek-rekan sambut biasa terus ngamumule terus ngajadkeun ajian di Sunda. Ieu pagelaran, konsep pagelaran sapertos ieu tos sabaraha kali diselenggarakeun.
Rupina tos ayah karena opat kalina. No pertama tahun 2017 ayah rupaka, no 2014 ayah kandaga, 2015 ayah kaniswara, panginten 2016 ayah gondang badingkur. Gitu. Iya pagelaran sanes pagelaran anu dengan proses yang singkat begitu. Malihan dinai persiapan pagelaran teh seueur pisan tanagi waktos sarang emutan anu dicurah limpahkeun boh ku pelatih, boh ku pemain, sarang oge panitia. Janten sengkuring nyungkeun dihapunten anu sagung-agungna utamina kasepuh anggota-anggota lises pilih sobarha sasih kamari tepat nalang panginten dua sasih kamari ai simkuring di lises ulina sok rada wengi wae margi memang latihanana sapertos kitu janten uih di kampus teh latihan deui di lises simkuring mungkin hapunten sagung agungna mugia di janten tareka di simkuring sarang ai wae di lises kamu biasa kamu mulai budaya gitu. Sareng simkuring ngahaturkeun mangrewu-rewu nuhun ka alumni-alumni lises, ka senior-senior lises anu parantos ngarojong pisan, tos parantos ngabantos pisan kana ieu pagelaran. Boh tina tanagana materina kamandang-kamandangna pangapinganna simkuring hatur nuhun pisan. Ieu janten kebanggaan oge kanggo simkuring ngagaduhan akang teteh alumni anu bela pisan ka lises. Jadi kebanggaan kalau musim kuring, akang teteh nate bela ngabantosan, ngarojok pisan karena segala pemaksa dan simkuring sangat ringan. Sekali lagi hati lomong. Sareng anu tilap Rektorat Universitas Pajajaran anu parantos ngarojok ieu pagelaran dina hal material sareng moralna simkuring haturkeun mangrewu-rewu nuhun. Tilap kanggo sadaya media partner sareng sponsorship anu parantos ngarojong ieu acara simkuring nedha hatur nuhun pisan tos ngarojong ieu acara mugia kapayuna urang tiasa berpartner dengan lebih baik lagi seperti itu. Akang teteh sadaya di pagelaran akhir tahun teh mugia janten hiji ciri sareng akang teteh bapak ibu anu sumping dina ieu patempatan mudah-mudahan kukumpulna urang di dieu janten ciri janten ciciran yang urang teh masih mika cinta budaya ku kabuktian urang ayeuna tiasa sumping dina ieu patempatan mugia taun payuna urang biasa langkung deui nganjarkeun ajen ke Sunda utamina kai ai simkuring nu aya di lises. Hatur nuhun pangrojongna pisan ka sadaya warga Unpad sareng masyarakat. Hatur nuhun simkuring ngucapkeun rupina mun sapitur tiasa kapihatur papunten bilih aya kalepatan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembagian tipu puhu lises Minangka salah sahiji pemuka ieu acara. Laras pisan, ayah kamu ini membetehnya. Mohon laras pisan, tetela lises teh Minangka salah sahiji tetengger pikeun ngaronjatkeun kamakaran seni Sunda di Universitas Pajajaran anu katelah salah sahiji universitas anu paling majemuk tina widang mahasiswana. Empra kelas ada ya. Orang lajengan baik. Hadirin hormatan simkuring, ayeuna orang sami-saminya Bandungan, pambagia anu baris di dugikeun ku wawakil ti Rektorat Universitas Pajajaran, widang kemahasiswaan, ka kersana Bapak Dayat Hermanto sumangga di haturena. Emrah sadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila jamuni kasadayana abdi pangenten dina sambutan ieu mangajuikeun ku basa Sunda jalaran nami abdi tungtungna O.
dan gerang upami kayak pemilih bahasa Sunda anak gerang saya. Terima kasih ke akang-akang dan teteh-teteh, terutama ada guru saya di sini, ada Pak Ceng Abdullah yang duduk di belakang. Itu adalah mantan PD3 yang selama kedudukannya menjadi PD3 sangat membimbing dan mendidik saya, sehingga saya sampai duduk terakhir, mungkin yang terakhir juga mungkin saya bicara di depan seperti ini, karena dengan sistem OTK baru tentunya saya juga harus menyadari dengan aturan-aturan yang baru. Tidak mengurangi rasa hormat bahwasannya semestinya bukan saya yang bicara di sini, tapi semestinya pejabat yang bicara di sini. Tapi hari ini saya diminta untuk menyampaikan kata sambutan ini dengan sebenarnya hati saya kurang pas. Hanya saya itu punya tanggung jawab moral di mana siapa Widi dengan Adel ini yang sampai di titik terakhir bolak-balik ke Unpad, ya ke rektorat, ya mungkin saya juga ikut deg-degan lah, kalau deg-degan mah gitu. Karena saya terus terang aja, kalau misalkan bantuan rektorat itu tidak turun, malah Pak Ceng juga sampai turun tangan sebenarnya, sampai ngontrol ke saya, gimana katanya ini resesi ini di pagelaran akhir tahun ini kalau nggak terlaksana. Saya sampai diontrol sama Pak Ceng sore-sore. Tapi alhamdulillah dengan keterbatasan bantuan rektorat, tentunya saya merasa bangga dan merasa bahagia sekali bahwasanya kegiatan ini dapat berjalan dengan baik. Pesertanya juga apabila mendengar dari cerita tadi bahwa yang pelaksana tadi siang juga sampai ribuan seperti itu adalah satu kebanggaan bagi rektorat tentunya. Bagi pribadi saya tentunya sangat spesial gitu. Karena tidaklah mungkin kalau misalkan apabila projongan dari universitas itu gede, tentunya akan lebih gede lagi gitu. Sekali lagi permohonan maaf dari pimpinan universitas yang dalam hal ini diwakili oleh saya, mohon maaf yang sebesar-besarnya karena beliau-beliau tidak dapat hadir pada acara kegiatan ini. Sekali lagi saya ucapkan selamat mengikuti dan menikmati acara acara Badingdut Gondang Badingdut ya. Nah, Gondang Badingdut ini mudah-mudahan acara ini dapat menghibur ke akang-akang, teteh-teteh, ke mahasiswa dan mahasiswi terutama yang senang dengan kreasi-kreasi dengan kesenian Sunda. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Mangga Wilujeng melaksanakan kegiatan ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun pada yang anu parantos mabarin pembagianna. Beres. Alhamdulillah parantos dibuka nalayan resmi ya pagelaran Gondang Badingdut. Tapi bilih ayo buah ya. Di hadapnya ayo cilok gitu. Oh gini ya. Saya tualan. Tapi parantosnya Neng Dinar. Leres Kak Ferry. Dina dinten ieu teh acara tiasa lumangsung lungsur langsar teh di Dedelekung Intramedia. Salah sahijina nyaeta Lupis Radio. Aya kampus update.com. Info Jatinangor. Fun Radio. Jatinangor. Kabarkampus.com. Jatinangor banget. Rancaikek.com. Info Unpas. Anakunpa.com. Radio Unpad. Seputarkampus.com. Barakatak Radio. Kampus Hit. Stereo Snap. Jatinamorku.com. Pasundan Radio. Suara Radio. Sido Jabar. Pamungkas Aya Mahasiswa Hits Bandung. Tapi tiasa lumangsung oge upami tarima Mitra Media atau napi media partner anu salajeng nama orang sponsor atapi atanapi anu ngadedeul ieu acara sip gloring sejana ngaturkeun nuhun ka Chat Time
Lajeng ayaku kapola. Kopa. Evoy Production. Anapa makeup. Sarang tantos ayah bi. Ya, Pak. Emrah sadaya. Tantosnya dari ibu pagelarannya. Luar biasa pisan. Pak Ena menambah kaku pink sorana. Mana sorana sekali deh? Sumangat tak kata wis pisan. Mohon nembema masih kene ngalenyap sih kan akan. Masih kene ngalenyap tadi panginten aya nu tebi sumping nati. Mohon cikuda aya Garut. Garut aya Garut. Ngalonon jadi ngaku kuda. Ngaku domba pakai tinggal. Tah, Megelis. Mohon. Sadaya orang tinggal karena gondang badinya kota sih gak kumasih. Mohon jika atas pak atas. Mohon, tahu. Pasti parantos panasaran, tapi supada selangkung panasaran, mohon. Urang buka we ku ibing topeng. Ibing topeng? Mohon. Kan dari anu balik ibing? Sanes, tapi ke air reng-rengan wa dia balet tilisnya sunpan anu bakal minton ke ibing topeng. Panasaran sadayana? Panasaran. Hayu urang saksi ini baik, ibing topeng. Wilujeng, niat saya. Thank you.
Luar biasa. Luar biasa, Akang Beri. Dugi kasih, beri kau kiri kiri di pengertian. Mohon Bu Akang Afif atau Nembete. Mohon sarang Teh Azlina. Luar biasa yang pulang sekali ini. Akang Afif, sarang Azlina, Pantos Pilihan Teh Ibi Topeng atau Nembete. Laras Kang Beri. Tapi Pantosna upama kurang naik bus teh. Mohon ayana tetos di tengah-tengah jalan Teh Hadugi. Teh Dugi. Mohon kemari sekedapri orang bakal nyakseni lumang sunat pagelaran gondang bading kutia. Pagelaran gondang terus. Tantos anatos di atas atas bu. Pastina. Bicara sadaya. Kumari ya teh hiji pagelaran akhir tahun telises anu tantosna beda unggal tahunna. Saupami tahun kamari mah patali sarang dramatan. Terus. Ayeuna mah anu benten neta gondang teh. Apa teu gondang teh naon? Kela, ari pasti rencang sadena tos eulinya. Mung abi teh tadi teu macet. Teu macet. Halus. Gini ya. Tapi nu jelas gondang teh salah sieun kesenian di tatar Sunda. Biasana dilakonanna saupama bade panen atanapi pesta panen. Pesta panen. Eta teh para nunungan Sunda teh ngibing babarengan, nutup beas babarengan, silih gonjang, silih seseria. Di gondang teh. Di kasenian gondang teh. Nah, buat ayah lisung di dia, sabab salah saya ingin paling tinggi nanti gondang teh, ayana lisung kaduana ayah? Halu. Halu, tapi sampai halusinasi katanya? Sane. Iya mah halu parangin, nutup. Kaduana ayah badingkut. Nah, ayah badingkut kan awal? Badingkut teh sarupaning kain sesejitan biasana dirangkai jadi jalinan anu badag saupamina dipidangkeun teh katiga renda warna-warni warna-warni tah janten mudagantina pagelaran gondang badingkut ieu pagelaran anu sanes sungguh magelarkeun gondang tapi diadu maniskeun oge ku warna-warni seni anu sanes pinanya tantosna tapi urang oge sapeacan nyakseni kana lumangsungna gondang bari beuteung urang ngawanohan sareng sababaraha urang anu aya di satokangan ieu pagelaran tantosna ieu para penata musik anu parantos nya komposisi musik kalayang endah nyaeta Kang Taufik Nurdin. Kang Taufik Nurdin profilnya biasa ditinggal di mangler ajana teh parantos ngadamel atanapi komposer salah kareja musik anu parantos kawentar di mana-mana. Anu kaduana penata musik kaya saha geulis? Aya Kang Taufik Nur Hidayah. Oh, Kang Asep Sumarna. Anjeun ngangge salah sawijining komposer atau arranger anu parantos moyan oge parantos ngadumaniskeun mun pirang-pirang lagu terus ditutup dugi ka tiasa ditampilkeun dina dua minggu. Alhamdulillah. Anu katilu yang Kang Taufik Nur Hidayat. Sanes oge. Oh iya mah Kang Ade Rustandi. Anjeunna teh mangrupi salah saurang panata tari dina ieu pagelaran Epra tanggal Kang Ade Rustandi. Kita mohon, mohon lajengkan karena panata tari deui Kang Datang Ali Topan. Nah, Kang Datang. Mohon. Tos tebirin deui rek. Tos tebirin deui anjeunna teh salah saurang penari anu parantos kawentar dugi ka Jomantara. Oge anjeunna ge parantos ngadamel komposisi tari kanggo konferensi Asia Afrika. Masih aya aya saha deui? Masih. Nah, Kang Ape Budaya dina dinten ieu teh sanes sungkul jantan sutradara tapi oge anu nyusun naskah. Panata musik oge. Panata musik oge tantosna ajeuna teh salah saurang dalang anu rancage, dalang anu moyan, dalang anu kasohor tong ageung ngaragakeun tindakna kanggo Lises Unpad. Leres pisan. Emprak sareng dinyanyikeun Kang Ape Budaya. Jadi eta anu orang-orang hebat nu aya di satu kaler pagelaran
leres menang mitraan lagi kang Ape Budaya semangat di antaranan kang Olinggi di tempat reparator si Sayogine. Tapi soalnya saat ajan di haturanan kadir mohon mending orang kang Derek ngegaduhan tagline atau nabi sebuah mohon pastina kumargi acara kondang bading kulite miboga salah sahiji atau nabi hiji tagline leres. Amo naon jogi kumaha pami kadieu teh pami pami simkul nyebatkeun gondang badingku diwalarna naon jogi sapamina simkul nyebatkeun gondang badingku mohon kedah diwalar ngarumat lemah cai manifestasi jati diri kisuna orang cobian orang cobian ya orang cobian di tesnya emutan anak mohon sekali lagi ya gondang badingku ngarumat lemah cai manifestasi jati diri kisuna oke okay? Ingat emu cobian ya. Gondang badingku sekali deh gondang badingku seratus kan kasih teteh seratus kulnya tuh paling mantep iya namanya seratus ulang copi aku paling dia gondang badingku ngarumat lemah cai manifestasi jati lima jami lima jami copi aku paling dia mohon suri nama tagline perantos uninya kepanasaran oge semakin menjadi terus bisa huyong enggal-enggal huyong enggal-enggal pastina huyong terpaksa kang Apep kang Apep kebakar jalanan orang tidak lo mangsung dari semangat semangat di haturanan kang kesana kang Apep AS Hunaya kang Apep emprang luar biasa semangat di haturanan kang Olinggi tempat perantos si saya bikin atur Neng Dinar lemes kapanasaran orang segera beli bakal kabayar menapet diwareng-rengan ayaga di lises unpan oke parantosa yogi atau orang saksi nih wae acara gondang badingku teh pamali lamun sok dilami-lami sok jadi mamala lamun dililalila anu dianti-anti kita tadi kiwari parantos datang hadirin pagelaran akhir tahun Lises Unpad gondang badingkut ngarumat lemah cai manifestasi jati diri kisunda wilujan aksen
sarakan pangbalikan nyadi dinya kuring Subandi. Ngan kuring hariri nu teu kenang eling ka rumah abdi. Gunung-gunung nu majurung gunung pamunariung. Gesan kateguhan tangtu. Garecokna sorak cai panungan jeung brangkeran. Lir garecokna ngajero dana dalina kuring jeung urung. Ditema ku sorang wanda satwa misarada. Warna-warni di papaes malar pantes milungan tanggeun batin kuring ka Gusti Rabbul Izzati. Dileuwi cikahuripan mapaesan pileung bulan di sareuripit tampele paudag-udag jeung genggehe beunteun heuleuy jeung parai engkang lalumpatan. Parahyangan nu endah mulai kukulasan mata kabandang sakur mudatan. Munseuk aya nu anjog mata betah saban seman. Lamun mian nyapa ka nu anggan ieu hate geus di dalam mula thank you.
tahun. Kampung anu masih penuh ketatali parantikan loka sebab kampung medal kawum desa medal mulia. Sawah nu syukur disawahkeun ieu leuwih keur menjeuna lumian karone. Sapali pare kawas nu keur keureun dina galeng tumpang sari kacang panjang terong surawung jeung leungcang. Kacang teu aya dua jalma keur lumampah. Nu turun gunung munggah gunung mimpir-mimpir pasir lampi ulung kami. Kusirihna na tanjakan na kiat na putunan na gandelan dina dantar naon kewang. Ieu dua jalma teh anu katelah mancangik jeung mangkudung. Disandakan bah minta sinar rangna nyentarsi. Pasir
takok sekalian laundry kemana ini terlalu aduh si tanah mix mix wae emang mix naan mix mix klop asal sepura pada kita kandung klop mix mix jadi memadu padankan antara yang pes dan ces pes dan ces pes dengar ti ces dengar ti kurang di jalan-jalan kan udah lama bisa kan? Udah lama. Sebagai orang Padang doang. Oh mana teh Padang? Kurang puluh-puluh tahun jauh mana? Bebarengan datu wawu kemana? Mana di Padang? Padang adalah aturan lu. Mana apa? Dung, kurang juga Japati di keprotan dong. Nanti juga ombak kan ombak. Oh salah ombak. Keren. Oh mana titik padoan? Blasteran naon juga. Kalau bapaknya di Padang, induknya di Bandung. Jadi kumah. Jadi karena udah udung. Karena mana udung? Lahirna di Bali, gedena di Bandung. Jadina I gede bae. Kaluna. Iyalah temenin. Tapi urang teh salah ninggal di mare. Pakaian halus. Digigir jiga apgar. Terus nanti sao? Ti hareup hinyai. Ya cakep, ya menarik. Lahir? Lahir tanggal 15 Maret. Ninggal di Nujodiak, Jumadil Awal. Jumadil Jumadil Awal? Ayo coba, ha? Jodiak, Scorpio, Pisces. Maun teteh, Scorpio, Pisces, Taurus, Muharram. Wage. Tapi cenama Pisces teh keuangan akhir-akhir ini lagi jelek tuh. Jadi orang teh pindah, ngajukeun ke Pak RT, surat tidak mampu. Tah, Pak RT. Mana mah geus lihat di seruak teh miskin. Keuangan aja jelek udung. Keuangan aja jelek. Kalau jadi apa ya? Ngomong nih, tadi pas, ayo masak. Kalau makanan teh kulinernya lo gak disingkat. Contohnya misalkan burian, burayam, oke, mau atau kamu burjo, bur kacang hijau, apa lo nggak pengen? Benar, burut. Inovasi ke depan bagaimana kreativitas dibangun. Oh jadi kreativitas teh pas cus. Oh kreativitas mah cus cus
misalkan orang Padang. Boga rumah makan Padang. Nyonya-nya pasti. Di dia ayah sastra Jepang, boga rumah makan Jepang. Disatukan rumah makan Padang, Jepang. Misalkan rumah makan Padang yang Jepang hijikeun, jadi kumaha? Hoka-hoka bundel. Sekarang kemajuan teknologi itu di mana-mana teh. Ah, tak percaya orang banget mana juga gitu. Ngomongin teknologi, ngomongin IT, tak mungkin. Ima orang mah coet oge Android teh meni. Casingnya tuh. Nah, udah tuh kipetnya. Kedepannya tuh. Sok. Kayak tau dia. Pikiran. Lain. Globalisasi. Minimal bahasa-bahasa harus tahu. Bahasa Inggris minimal harus tahu seketik dua ketik mah tuh. Seketik dua ketik. Seketik dua ketik kita dengar anak ketik. Oh, ketik mah kok nyeh. Salah ya. Misalkan tadi ngomong-ngomong tentang ikan sulitan. Ikan lauk. Lauk bahasa Inggris kan? Pis. Lain pis lagi nih. Pakai hapis. Pis. Bahasa Inggris itu? Cai. Water. Good. Water. Kalau lauk sapu-sapu bahasa Inggris itu? Lauk sapu-sapu. Lauk pis. Sapu brum. Pis brum brum. Salah. Lauk bahasa Inggris itu? Pis. Pis. Sapu-sapu bahasa Inggris itu? Brum brum. Lain. Cleaning service tukang kebersihan kan kamu? Jika ini kewajiban di mana mana, cindu lamun babatkan kerjanya hote diarahkan dia bahasa Inggris bener tekiu. Memang orang tukang parkir kan kerja mana? Yang lain itu udung. Ngerti atuh dong. Hanya yang tadi ngerti, orang bisa ngerti. Cok tinggalin naon bibinya ayah Castro. Hah, ayah Saul. Ya emang pun emang nyakel, eh. Dan tempat gadong lah orang. Minimal kamu harus tahu fungsinya. Nah, urusan aing kudu tahu sieta. Kok? Mana aya tali nu panjang teh? Tingali. Rawoy, goreng patut. Mau nah, jadi pikiran. Iye teh tempat. So? Sieu. Lalu apa? Harus mangartos atuh mangarti. Jangan sampai urang kena getih jantung. Tegur di translate. Darah tinggi weh gitu. Bisa-bisa bahasa Sunda. Oh karena walaupun kenapa dah cinta tuh kesenian
kebudayaan Sunda. Lu tak tadi teh cinta cinto. Apa ato? Kayak gitu mana teh. Emang gitu. Misalkan nih, di mana? Di mana berarti? Kenapa? Kenapa? Apa? Apa? Karang, orang. Cuma nih, batu laut karang. Karang laut apa? Jangan salahkan aku dong. Hey Ben, hey, najis loh. Sebagai babaturan, dong. Nah, nyah yang babaturan mantan naon. Tapi urusan budak kumaha, dong. Urang teh bisa saiman, teu dipaksakeun. Sano dan kami mana eta teh tapi acok kanabe. Tadi mana nyatakeun ka urang. Nopi lagi ngomong bet, tadi nya. Ngajak jadi aja teh aing lah. Orang kasih sayang, sok. Tidak harus pikiran ke dong. Makanya orang cuma yang kudus saiman. Mana dah ex ya? Nawan. Sok. Coba lu kayak Cesar, Cesar. Ya, kayak macam orang kata bayang, mana aku bisa? Cesar, Cesar. Uji kudu, kararan. Pasti dokter tenanya kan. Ini tuh bapaknya mana? Di mana-mana juga teori mah tidak bisa dibenturkan dengan namanya apologi. Misalkan teori Charles Darwin bahwa manusia itu berasal dari monyet. Ah, ngomong sorangan kan? Salah nggak jawaban. Kalau kata orang Sunda, manusia itu berasal dari kampung. Nah, kampung. Bapaknya makan, ibunya ngumpul. Lamun kurang sakit bisa di penjara. Tuh, nya mana mah geus ngacaplok deui wae dong. Istihoroh pilihan hirup mana rek ka mana tuh. Sorak mana teh. Geus dia mah. Daripada urang panjang ieu teh. Heeh. Urang kerawan wae. Urang teh ka dieu siapa ieu? Heeh, tak eta urang ge ieu si penting tuh. Heeh. Heeh, urang teh rek ka ieu siapa langsung ka tujuan ya. Kontak dulu atuh. Kontak dulu. Heeh. Di HP. Di HP dulu ya. Ini cowok budak. Waduh, hah? Ejek si Veronica orang pihak pulsa dong. SMS. Hah? SMS. No deliver cenah lu. Aing mah nya teh matang meuli pulsa teh tong setting seeutik 3 hektar sekalian langsung. Aduh, di picture. Aya aya beungar. Di SMS teh nyambung, di telepon teh nyambung, da memang siapa teh boga handphone. Legep aja. Yang geus penting aya nama urang tepungan urang sosial. Ayo, ayo, ready, ready go. Thank you.
Lumayan ya si Gagah. Kira-kira mah cocok deh ya. Tapi ya, di dia ayah di roda ya. Sudah me, lu iman cocok. No iya lembut. Ya lembut, cocok kayaknya. Tadi itu Gagah. Ya lembut, cicika. Ya ayah ya dua deh. Thank you.
saya kadung. Nah lagi, ayah lu ngetrek kurang lu. Ngetrek ke sana. Hah? Kan itu tuh. Oh, kan itu mah normal aja. Wah! Lu! Heran begitu tuh. Bukan heran begitu. Itu mah campur ini. Campur ini. Campur ini. Cing cing ding cing ding. Sakurasun, Sultan. Lampes, udah geni, ayah sadar mengkudu sama mencari. Kabar dia mah? Sadar cina lu, lancet, kayak wante. Ya mama. Eh, alhamdulillah, teh. Aduh, Pak Mister, di siap mama. Sengit. Eh, gak beri sakuan dulu. Ma, eh, apa? Awai, atuh. Pengen dianjangin ya. Ya, tapi atuh di sambung ke tanya mama. Iya, atuh kan sekarang kita udah paprok jorok. Aduh, ini sekarang sudah paprok jorok. Halo, dulu mah gak begini sih, nanya nanti. Masih, nih, segini gini. Wah, oh, yang kucingnya 17 belum ini, teh. Pitak, pitak, ayo. Sekarang udah gede, gini, aduh. Kurang mah apal ke ololeh hona, aduh. Makin amu cuy wae. Ah, mami cari komi sawae. Neng komi bisa wae. Mami cari komi sawae. Neng oke. Mami cari maaf. Itu. Cari dia dia dari berawal dari tuan toen. Lalu puncak pencet. Neng. Kak. Neng kemana wae ke neng teh? Sarang mana gelar udah. Harus menyesuaikan atau dengan siapa kita bicara? Ayo kurang mereka geram mana mah? Jika mau, ayo kita. Ini kamu yang ngarep. Halo Pak Sulubi. Mak Udung kemana wae? Aduh saya coba Mak Udung mah biasa tuh sebagai pemain pas. Oh jangan personil men gitu. Ternyangki. Jangan salah sangki sih Neng. Si abang di sini teh ada nabi si emang dong ya bukan pemain men tetapi pemain kuli bangunan bas kuli bangunan apa nyerut neng bas tukang bas oh mana winte mata kelas sekolah mana teh mana itu bicarakan mungkin bicarakan udah ayo gelis oke ayo gitu mah oh astagfirullah terus neng mana enak kalau nau ojek tadi kena capek ya tuh lain eta profesi mah neng Udung profesi mah harus diunggulkan kalau pagi-pagi Mang Udung syuting sinetron siang-siang Mang Udung foto model sore-sore ngarit karabut tanggal sampo nuaran tanggal batur kemanian tombak eta nu butuhna mau disebut atena ieu teh tapi mah hebat kitunya Mang Udung Mang Udung teh atuh neng syuting sinetron Sinetron naon? Legenda atau yang terpelajar? Naon lu? Bawang putih dan bawang daun? Bawang bombay? Mereka masak? Bawang putih dan bawang merah bener? Sunding pencet tauan iya atuh mereka menghindari kehela, Mang Udung tadi bawang putih dan bawang merah pernah jadi lajak orang sekalian nyamuk dong mau gak nyamuk nih di sini aku bubur kacang cik ayo aku mau cerita sadal aja ini ya cik jadi lajak lah rikol Neng lain iya teh kurang teh enak lu gak dia tadi tadi kan ada proyek ke disini nah proyek kan pemotretan saya ah mana itu Dung, ah gak beneran mun mane fotokopi mun mane foto model aduh babaturan urang keur neangan fotokopi mah urang leumpang di laminati atuh salah ngomong kayak mane foto model serangkeun eh
bikin kaper lu. Wow, kapes, kaper Yasin. Anu mana kata tulisan Inalilahi. Mana orang rek jadi majalah kaper boy tahlil? Ya perlu kaya itu minimal ibu-ibu. Apa lu? Kapanin? Kurang terkenal, kurang lupa. Mana menang duit? Nyawa tuh, nyambung tuh. Kan orang mau apa beset balik dirinya. Lumayan. Kurang ngapi kumur. Kalau nungki mah kolot apa namanya? Beki kolot pun bisa runding. Kolot kalapate beki kolot beki alus. Nah, itu. Sen kalau mencuri hati hatiku. Ada apa tuh? Tunggu satu nana nyawer itu. Jangan disentak. Ya iya nanu. Tapi artinya disauran heula. Ayo nak. Cik. Aduh dong lebarnya. Wan hampir disentak aduh. Ada kudu kursus ya teman kudu. Abah. Bah. Ayah tamu bah. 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 Ribu gitu ya tapi ah ribu woi sama mama iya astagfirullah gimana caranya misteri kandung abah abah tuh kudung iya ya Allah eh nah udah gimana ya itu ayah tamu ayah tamu ayah tamu oh ya iya kan gua dari kolecer sih hah ayah kolecer ada kolektor kan sama kita ini ada kolektor tanyakan tamu nak awal we atau lelaki gitu tanyakan kalau lihat bisa keluar gak iman lu kurang saksi tau lumayan yang manjika paku payung atau lumayan yang ganteng iya mah keris dong lurama tapi lurama lagi kandus nak oh payungan batangan lumayan oh wasinya mah ngeblok saya dong gimana daripada iya mah tentang bus lumayan wah kok mahal? Terus disimpulkan urang dua aja lah lagi yakin? Terus sepakat yakin? Kudu nungguan sidang isbat wah, lagi tu buat jenis lagi sih teman. Wah, lagi. Aduh, tanya ke dia jelas dari matamu air nama. Lelaki nama masih hidup atau harus mati? Bulu. Ma? Nawan. Yang kali batu kali ni aja. Nawan. Penten. Ya. Soalnya, wah lagi nak. Hirup atau pae? Aduh, ya, Neng. Bejakeun. Hirup. Lila ieu mah keluarga ieu mah nya. Hirup saurna, Mbah. Hah? Hirup. Kagok katanya teh hirup mah sok payah kumaha kitu. Buruk. Hah? Hirupna sok payah kumaha? Buatkan abi. Yo neng, bejakan. Hirup nanti lamun jam 12 penting. Eh tapi lamun nggak usah pusat. Bah, sawerna. Hirup nanti unggah jam 12 wengi. Eh tage sawerna bah. Umpami kau usah pusat. Amuin, amuin.
sawah pisang jeng abah tuh. Nah, ada gitu jeng Golbas. Oh gitu. Berarti mangga di depan cacak jol burung. Iya orang nama kadet teh nyawa kudu kitu Pak gitu. Ari ayeuna kamuna belah mana? Mang pada di belah di mana? Di belah kampak tadi dia teh. Ae di belah dia. Geuning jelema. Ae ae geuning jublak. Sehat apa? Sehat? Ya isi nyai, wakil luar. Tuh, ya, tuh, nau ternyambung. Oh, udah ngerti. Kayak nau. Pak, ini malah. Isi malah hati. Cuka hari, kong dicari manu kelo, mah. Kadunya, men. Jelaskan dengan bahasa EYD dan bisa didekik patun. Dek naon sih teh? Wah, iya teh aya perlu ka abah. Heeh. Tong gede ge aya teh mah teh. Sigana pohon. Pohon. Aya perlu ka abah. Heeh. Pak. Isuk. Isuk. Erek aya acara. Seperti biasa ya, acara tahunan. Dengan panen lembur. Innalillahi. Salah dari wae. Kamari ngobrol jeung abah. Nya abah. Tah, anu mau teh teh saacan dikulkeun aya heula acara di Cakabel, Pak. Kamari kuna tabrakan. Teu bae setu, Pak. Harus lemah lembut jeung begini, Pak. Abah. Kamari. Heeh. Urang loba bisa dari lima. Aya nu ngaranna jauh. Oh. Aya nu ngaranna bonteng. Ya. Bolu, brownies. Kira-kira apa pilih nu mana? Hei ngomong tata derek aya acara gitu. Aing teu paling deui. Oh, derek aya acara gitu mana papaneun teh tuh kan ieu teh. Kan mani. Mani. Aduh, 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 aduh. Aya acara apa itu teh puncakna? Lembur. Oh. Abah salahku kokolot lembur. Bener kokolot lembur? Hah? Kokolot pegok. Kokolot lembur. Kokolot lembur. Mantak katanya kan. Terus Abah. Sawah anak tuh beres belen. Isu teh abah salahku kokolot lembur di hatulanan dongkap kayak ke tempat. Hah? Aduh. Aing jeung gantungan kunci itu ieu. Eta mun sabar kokolot atuh kokolot teh. Udah gimana? Jadi apa manges reus boga ieu si udung nyanda urang Padang tapi miharesep nang seni Sunda. Reus abah mah urang teh memang kudu mikacita kana seni jeung budaya Sunda. Oge bahasana. Urang teh kudu reus, kudu bangga cek bahasa Indonesia mah. Bahasa urang teh dipake dina istilah-istilah internet. Ayanya unggah. Unggah, unggah teh bahasa Sunda eta teh naik. Unggah bari matangan turun unggah. Oh, unggah adat. Unggah adat. Asal ini eta abah. Benar. Ah, unduh. Unduh, unduh. Matangan sakola mah. Aduh, malikeun unduh. Penyakeun saheunaan na unduh. Tingali di detik ayeuna cerek jeung urang. Naon ari mane eta mah batur dicerekeun kumaha? Da kesel geus. Kesel. Jadi nanya unduh, eta teh kudu unduh mantu, mulung hatina teh, eta teh geus kudu reueus kudu dipake dina bahasa-bahasa Sunda. Aya oge blutut. Naon blutut? Blutut teh bahasa Sunda. Nya kitu aya laguna, kumaha? Mobil blutut. Kaluaran baheula, awan musikan sih oge. Aya, aya bieu. Aya. Teu ngada nyieun torek. Jadi dong. Ya mah, bagi ni bah. Pan isuk teh poe reko malam Jumaah. Hah? Hah? Atara kiamat sok bawa ieu. Udah poe reko malam Jumaah.
ya pakai tonya malam Jumaat mah. Nah, besok teh hajat lembur kita akan melaksanakan dengan senang hati yang gembira. Betul, Pak. Abah diaturanan linggih ke tempat eta supados panitia kita semua reog-reog. Lain reog-reog, reg-reg. Reg-reg, Abah, jadi Abah teh mau bisa mah datang. Kumaha? Insya Allah Abah tuh si Nyai ngerek datang lah. Ya syukur. Ya cem, Neng. Neng, ngerti uyos. Ya kumaha, Neng. Jangan. Ngopi hola? Ah, yakin tuh bawa kopi? Bisa balik kali saja kali. Pangkolot. Pangkolot. Dulu nak ke siapa? Mak apa? Abah, gunung guntur, gunung guntur. Jalan nak ke Pepandayan, Pak. Nah. Amin mundur, amin mundur, api badinya hitam. Kepo ya? Dadah, Abah. See you, Pak. Ayo. Ayo, dasar. Abu tujuh perantos ke guru. Sorot tamur bangun ngegebur. Terompet ngengkreng kawastunya ngering. Sorot amarak ngacoman tarak mapesan kue dicamrat. Umul-umul nuk parantul badis kikiaban kawastu ngabupaya. Sepuh anok jalan istri nuk disuklak dan disikluk ngegus hempak mayapak. Nuk baris mapak mulik tandang lidah. Netelakun ajat panik. Gesan diri dia. Thank you.
Siro manwa toya sa.
Thank you.
Jepang! Thank you.
luar biasa. Luar biasa penampilan anu apik menarik sarang tantosna parantos mintonkeun sagera kamari kelanana dina wengi. Leres pisan aya tarian. Leres aya lalaguan. Lalaguan oge. Aya oge seni drama na teh kanster. Sugeng oge sajeng ulah sadaya talent atanapi sadaya pihak anu parantos minton dina wengi supados tiasa aya di tengah-tengah orang sadaya. Mangga sadaya. Tinggal minta nayaga emprangna ka para nayaga. Para penari, ada bentang tamu, Teh Dince, Kalsan, Hapunten, Saurna, Teh Ria Fitrian, Uang Sulti Payun, Jalan Aya Bujangan Dei. Oke, sadaya pihak atanapi telan ada parantos ngadada di acara sakali ini empra kamar rekan wadiyo balan Lises Kunpan. Kanderi, pamit lagi kurang atas kataji ku mohon. Ganteng lu cantik. Leres. Pak, di dia pasti ayah anu hoyong foto bareng. Mohon. Tapi hoyong kenalan gila A.A. Eta anu ngocok barengnya sahana minggu. Leres, kurang awitan wae, kurang kenalan. Sarang anu nembewe bilang minton nyeta rengrengan di gondang. Nyeta Teh Fitri, Rena, Magda, Yuri, Anissa, Atika, Apit, Fauzan, Hasman, Sandi, Satria, Sarang Jaja, Emperor Bella. Garis kalasir, Ayahnya. Luar biasa pisang penampilanana. Leres pisang. Urang lajeng kendei ayah nama. Tadi anu ngiring helaran. Helaran ya sama. Mohon ya sawai menggelis. Ayah Teh Regita, cucu Mita, Siti Aminah, Indah, Gita, Dina, Natasha, Herlina, Aziz, Rahman, Pandu, Egi, dan Sam. Makan, sedaya. Berat gak kecampan anak? Berat? Lumayan. Hatur-hatur banget tiasa mulidai. Mangga di cirian anu bade foto bareng. Billy, anu acuk bareng atau nanti acuk koneng. Acuk koneng. Baju merah jangan sampai lolos ya. Iya. Orang macam gede, modern dance, sarang lagu api ngarambat. Arshi, Melinda, Hani, Sabila, Agung, Ahmad, Gian, sarang Pandu. Luar biasa. Sadayana hebat kan. Iya, nomor dengan Satur Nuhun. Satur Nuhun pisan. Ibing Pasundan anu salajengna. Nah. Mangga Widi, Arum, Fariza, Vivi, sareng Cynthia. Mending mencerangnya Gusti Garelis. Rangku di Sekurino. Mualami deh. Mualami. Badi yang kalian ngalui. Salajengna, Pangklung Sarang Hansip. Nah, yang Lukman, Abang Happy, Ajat, Somad, Lulu, Gojin, Oga, Iyan, Asep Koming, Pajajak Sarang Paujan, Pandung Luhun. Pasti iya sedang mengantri yang foto bareng. Mohon Sarang Pak Hansip, Pandung Luhun Pak Hansip. Aduh lah ditangkap ya bapaknya. Salajengna sim kuring oge sejeng haturanna Mang Udung, Mang Carik, Bang Minta, Ratna Minantar si anu diperankeun ku Dikdik Ata Zainal sareng Elva. Oge Teh Dince mangga kita salah-salah urang bintang tamu urang. Empra heula ka sadayana. Luar biasa. Hatur nuhun. Muni bodor pisan eta anu orang Padang biasa dicatak kuih. Direndah ku abi ge. Atur nuhun. Anu salajengna. Anu ngibing topeng aya Afif sareng Azlina. Sumangga. Geulis sareng kasepisan. Acara ieu moal haneuteu saumpamina teu dirojong ku musik. Simkuring saja ngagentraan para layangga aya Darin, Ardi, Rizka, Nandar, Gilang, Reda, Dede,
Bing Helpika, Kang Uus, Bang Ogi, Robi, Rudi, Sarang Teh Cucu. Semangat di hatoranan. Iya, anu parantos kahanetkeun uli urang pemusikna anu tangtosna Ciamik. Luar biasa. Hatur nuhun. Hatur nuhun pisan Akang Satu Teteh Nayaga. Mohon Teh Cucu, mangga hatur nuhun. Hatur nuhun pisan Kang Deri. Kulan. Urang tos wawanuhan sareng sadaya talent di Lises Universitas Pajajaran. Sama super dede. Super dede tajam jiwa. Mohon anak-anak. Oh iya. Super dede. Abi nembe kuningan. Ternyata panoge balon. Balon ya dede. Balon kita yang sejajar-jajar gendong. Emperor adalah kakak sadaya pemain dina pagelaran gondang balingkut. Tantosna upami ieu mah anu ngintona, mah anu musim kuring mah kadegetraan mah ieu mah untekna atawa nanti jalmi-jalmi anu aya di satongangan ieu pagelaran dugi ka urang tiasa menikmati ibadah pagelaran. Cimburi sejaga getraan Kang Taufik Nur Hidayat. Ieu teh anjeunna salaku panata musik sumangga akan dihaturanan Kang Kapayun. Mangga Kang dihaturanan pisan. Dipastikan jalan heula. Mangga. Akan ditahan heula sakedap. Salajengna Kang Asep Sumarna. Anjeunna oge panata musik dina wengi ieu. Sumangga dihaturanna. Luar biasa. Salajengna Kang Taufik Nurdin. Hatur nuhun Kang Taufik salaku panata musik. Panata musik di luar lajeng urang getraan deui ayeuna panata tarina. Sebring si jeung hatoranan Kakang Ade Rustandi. Sumangga di hatoranan. Wah. Kang Ade seueur fansna kan aja. Kang Ade mangga. Kang Ade ongke di Bengkalo benar. Di Bengkalo sahurna. Kang Datang Ali Topan sumangga di hatoranan. Kang Datang mangga di hatoranan. Panata cahaya hatur nuhun Kang Angga. Hatur nuhun luar biasa pisan. Sareng pantosna ayeuna urang getraan wae. Panata naskah anu nyusun naskah oge anu janten sutradara dina pagelaran gondang balingkut ieu. Parantos tebire deui sumangga urang bagiakeun ku emprak anu meriah Kang Amen. Luar biasa pisan. Minangka wangun panuhun direng-rengan Lises Unpad baris dipasrahkeun hayang pangajen ka para pelatih oge sutradara panata musik oge panata tari dina dangeut ieu anu kahiji nyaeta Kang Kang Taufik Nur Hidayat anu baris dipasrahkeun ku Kang Wisnu. Mangga. Minangka tawis katineun catur panuhun Kang Taufik Nur Hidayat, sumangga Kang Wisnu. Dihaturanan. Kang masrahkeun layang pangajen Kang Taufik Nur Hidayat. Mangga dipotret heula, akan rada maju, mangga maju. Nah. Luar biasa Kang Taufik Nur Hidayat. Anu salajengna Alhatur Rohon Kang Wisnu. Anu salajengna nyaeta pamasrahan layang pangajen oge ka Kang Asep Sumarna anu baris didugikeun ku Kang Widi. Kang Widi teh mangrupi ketua Lises Unpad. Pupuh Lises Unpad. Anu salajengna simkuring sejaring aturanan pangersa Bapak Ahmad Bayhaki kanggo masrahkeun layang pangajian Kang Taufik Nurdin sumangga. Hatur nuhun Bapak, salajengna.
pemesrahan pelayan pengajian ke penata tari nuka hiji nyata Kang Ade Rustandi sejadi pasrahkeun ku Kang Wisnu Jayawardana atanapi Kang Ade mohon orang sabaran we dipanggar atau orang ngajakeun sumangga diaturanan Kang Widi Nugraha kanggo masrahkeun pelayan pengajian ka Kang Datang Ali Topan. Emprang mantap bari emprang kata gini siun-siunnya ulah siun-siun ulah isin-isin hatur nuhun laras atau tantosna anu pamungkas layang pengajian sejadi pasrahkan ku pangarsa Bapak Ahmad Bayahaki anjina mangrupi sekretaris direktorat kemahasiswaan Universitas Pajajaran anu baris pasrahkan kakak APEP AS Gudaya. Hatur nuhun pisan Bapak. Hatur nuhun. Mangga urang dipotret rasa sarangan. Mangga. Para dipotret rasa sarangan. Mangga. Negelis neng dinner. Nuhun Kang. Acara dikawit dugi ka ayeuna pungkas paratos legasan. Acara-acara anu nembe dibengket dina runtuyan gondang baringkut. Paratos kapidangkeun. Tapi ieu teh simkuring mah hoyong aya testimoni heula ti Bapak Asep Bayhaki ngeunaan pagelaran anu dikokolakeun ku Lises Unpad dina wengi ieu. Tangtosna Bapak sakedap simkuring hoyong terang perkawis kumaha kesan sareng pesan Bapak kana pagelaran anu dibidangkeun dina wengi ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kesempatan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi sadaya, para wargi besar, lingkung seni-seni, lingkung seni Sunda Universitas Pajajaran serta rekan-rekanana. Hatur nuhun dina kesempatan anu saya ieu. Abdi sejak perwakilan pimpinan di Universitas Pajajaran Direktorat Pendidikan dan Kemahasiswaan Universitas Pajajaran. Hatur nuhun pangulungna. Kesan abdi reueus bangga sareng luar biasa. Tadi Pak Direktur ngaweta ka abdi, Kang kumaha acara di Lises? Abdi teu seueur carios langsung wae saya Kang berkelas. Hatur nuhun. Alhamdulillah. Sekarang dina kesempatan ieu panten sejam di ta'aruf gitu ya. Insyaallah Unpad akhirnya menuju prodi gitu ya, menuju perprodihan. Kamari sabda acana di Unpad aya 11 direktorat. Aya nama tos di robih dinten 8 direktorat. Anu kamarina Direktorat Pendidikan sareng Direktorat Kemahasiswaan terpisah aya nama jenten gagabung jenten sabda acana ka Pak Uhe ka Pak Heriawan anu jenten tugas aya tos digetos jenten anu jenten Direktur Pendidikan sareng Kemahasiswaan teh Pak Prof. Rizal Dina Putra. Mudah-mudahan kapayuna perobihan ieu biasa sinergi sareng ormawa aya di Unpad khususna di Lises. Mudah-mudahan kapayuna acara ieu biasa teras jalan, teras langkung saya kapayuna. Hatur nuhun. Amin. Hatur nuhun pisan Bapak Emprang Sadaya. Eta nu dipikeun hareup urang. Mohon atas pisan, tantosna kalau kemajengan orang sadaya. Nanging geningan upama orang ngawitan kupatepang, orang ayana pungkas kupidadayan. Simkuri sejang ngaturkan sewu nuhun laksa ketika bingahan kasadaya pihak anu parantos ngadada lumangsungna ieu acara dianta Wisna nyata Cetang Coca-Cola Kopa Envoy Production Anak Pangangsa dan Big. Oke, sadaya pihak anu parantos ngadada ieu acara dugika tiasa kapidangkeun kalayan kareueus oge kabingahan sakali deui empra ka Lises Unpad. Sembari ku ngarep firman pamit wassalamu dina dina karamani tepat.
harapan deui dina pagelaran Lise Surfan 2017. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga karena rencangan sadaya anu parantos nyakseun ieu pagelaran. Upami hoyong dipotret atanapi maparin Pak Wilujeng kasadaya telan anu parantos midang dina leungit sumangga dihaturanan. Sumangga dihaturanan.